Ada dongeng mah tuh euy. Loba. Panggalana nu diurusnya sakabeh bulu irung digelungan, bulu kerek dilelepe, bulu dada rambaosan, paranti tumila boksen. Eta kaciri tukang pantun hidupna zaman ayeuna mah boksen ya. Nya. Adaptasi berarti itu teh kan. Ampun, aya telepon. Halo. Oh. Pareum deui telepon waduk ngaranna. Halo? Ya. Ewi, Yo. adong beli anak kucing di udah mau. Anak pucang udah mau. Oh nyaho abdi. Pagar. Mohon. Lain memang eta aya dongeng anak mau keur ulin yang anakna. Aya pucang liwat eta ceuk anak mau. Mah itu hayang pucang mah tewak si pucang. Lah hoream cara rape. Ah tu mah yang pucang. Budak teh cicing beberik tah. Udah pucang lompat tari. Dot aya pagar blus teh kana pagar awi. Ai mau milu abus, ai pucang mah da leutik. Ai mau ngan sirahna bungkul masuk. Nah, terus Ugot tuh bisa bijil, ai pucang jalu. Cek pucang kena. Beriling jalan tukang. Dah, di opi we. Aduh, eta maung jung era wirang. Atuh bayangannya kumaha digadabah ku pucang. Geus beres pucang teh ini eta si maung berontak lesot, geus lesot balik ka imana bari baeud. Tanya ku anakna, "Mana mah si pucang teh?" Montong sacaci si papi gitu. Papasia teman. Eta pernah pucang ngaleueut. Di opi. Maksudna daya dari anu yang polos geresan hati di opi teh kumaha? Ya, Yopi teh make gula, makan naon gitu pucang teh gitu. Ngaleueut jadinya gigireun mau. Aya deui satruna. Naon? Heuh meureun aya nu bogoh cenah di kampung mah aya rana geulis, panimana teh make panggung. Euy kumaha carana urang cenah hayang eta hayang jeung geulis. Geus kieu cenah, silai nganjang ceuk baturna teh. Aing rek asup ka kolong. Tah, terus Nganjang we, sup ka kolong. Keur ngeunah-ngeunah ngobrol di handap ti gegerman. Cenah mamaungannya. Engke cenah aing mamaungan, diturut tah. Si eta mah nyaho da baturna. Eta cenah sirana eta jeung cerit ngagabruk. Aya mau gabruk, aduh pan geunah di kegepan. Tadi harap teh gitunya geus beres bobogohan kadenge kene geus euy geus beres cenah tenang geus maneh keluar nah teu nembalan ditinggal mau nyaan babaturan dihakan jadi sahabat babaturan ka kolong teh dihakan ku mau nyaan anu hengan mah mau beak babaturan tinggal tulang mah ngopi we ngeurang jeung ranae ya kada ulah kitu aduh tah eta cek urang jelema teh aya ulah tapi anu alus mah kunti ka tipu budak ari urang mah sabenerna mah lain anu dongeng kunti ada dunguna mah da loba dongeng mah eta tah anu loba mah da dongeng mah reana ge pisan nya tah urang mah sok ingat dongeng-dongeng teh naon atuh nya eta we cek urang ge anu ti peuting dinu poek naon dinu poek pan di kampung mah jeung eueuh batre jeung eueuh naon itu aya jelema ti dia jelema sieuna sok akrab we kalem terus di mana din cek itu teh ulin ceng ari geus jauh aing mah lin udin paduli aing lin ceng isaha nu ngarobrol nya bakat ku sieuna dinu poek mana din euy ceng geus jauh aing mah lin udin paduli aing lin ceng jadi saha sebenarnya tuh urang mah dongeng nu favorit mah aki-aki dina kapal dina kapal teh kapal keur ngariung dina kapal laut nah tuh aya gejebur teh jelema ti gejebur eueun wani nulungan da wani jago ngojay itu tulungan eueun bisa aya aki-aki saurang gajeleng kerwek tewak wah aduh cek sareu alungan tambang dialungan ku tambang tewak naik kana kaluhur ka bawah eta kabeh pada muji ka aki-aki waduh terima kasih benerun aki mah jiwa pahlawan lamun teu ditunggu aki mah cilaka eta di paruji kitu di palotet kalah gegebes cicing aja dog lain nuhun saat tadi nyuntrungkeun aing si orang lain dulu aya nu ngajokrok aja aduh dongeng aing teh rea teh geuning anu dongeng nu meunah urang nu dina kereta api tukang kupat tahu
sisi rea ke rumah piring paneran lawan beureum beres rumah dikebut-kebut karena api ngaliwat reuwas atuh teh masinis sugan teh tanda bahaya di rem trut begitu eureun nolong aya naon mang teu aya naon kantun bumbu goblok siapa mana wae maksudna mana nek bariskeun sok anu teu sieun ku pamajikan baris geuning beungeut pan aya dikumpulkeun cenah di hiji kampung teh kabeh lalaki salemur teh sadesa dikumpulkeun di lapang ceuk bapa lurahna teh urang pisahkeun euy lalaki anu teh sieun ku pamajikan ka belah kenca anu sieun ka katuhu kabeh atuh ka katuhu berarti pan sieun kabeh ku pamajikan an aya hiji saurang bak kenca duh dipuji wanian ieu mah kunaon maneh milih di dieu duh atuh da dipi urang ngupun bojo heuh sia ge di ditu baru dipuji wah ieu jelema wanian teh sieun ku pamajikan maneh kunaon di dieu duh da dipi urang ngupun bojo heuh sia ge ka itu aduh tai dongeng teh lobana teh euy resep dengan kabungah dongeng mah nyatu aya dongeng mah kudu gitu aya jawara duapan pasea euy wah pasea makanya geus mumusuhan setahun-tahun duanana jago atuh teu kira-kira eta mah kabeneran pisan nu tes jamatan rek mundur gengsi bet pas samprok di tengah-tengah wah serepetnya buat bedog nu saurang waduh ieu cilaka cenah anu saurang deui sarua euy bet teh di kabeneran pan mawana mawa peso blati wah waduh ieu mah piributeun tet siap bedog teh nyebut bedog hareup sia nyahonon ieu bedog ari ieu blati tukur sama ayu ai sugan teh gelut plong teh duanana ngemplong ieu pasti jawarana orang Jatayu ya aduh tah aya jawara mah turna maneh geus ngadenge dongeng jelema nu jago jagoan anu gegebegan lain jagoan ieu mah mawa duit euy di karungan makaning geus ampir maju ka peuting aduh kumaha lamun aya rampau tapi bismillah we kumangke buat bener di tempat nu sepi rampau 5an lalaki jeleng nyerep marawa bedog ditingker kabeh eureun sia nyaho aing naon tapi eta pura-purana eta nenang-nenangkeun maneh rek nanaonan maneh kikieuan ka dewek reuwas eta nu marawa bedog ieu pasti nu mawa duit teh jawara deuk naon sia teh kikieuan marawa bedog dikira aing sieun kadek aing sok nyampurkeun malunur kabeh alah kadek na sia malunur teu wani ti hareup ti tukang sia malik ka tukang aya geus ka tukang meureun warani pupet ngararadek geus ya geus hae aing sugan teh jago hae we aing ade sararea ge bisa duh alah ada dongeng mah tuh nya pae ada dongeng mah tuh euy loba urang sok inget dongeng-dongeng mah baheula anu paling favorit urang teh dongeng teh naon nya euy tukang celep lain nu curugna eta teh lain tukang celep aing nu keukeuh mah tukang celep hiji mangsa bangsat mau kaloteng berenang lotengna teh bobo janelana teh kusena rusak dikosewat teh bangsat teh labuh ka handap tut pae bangsat do bakat kusieun dagang pae keluargana menuntut kana boga iman tidak ridho ini sampai meninggal terpaksa dilaporkan ke pengadilan ku pengadilan akhirnya nu boga imah ieu kudu dihukum gantung supaya pae sarua ceuk nu boga imah ulah nyalahkeun simkuring galin saya nu salah mah anu salah mah tukang kai anu nyieun kusen ieu teu balik nyieunna matak jelema ti soledat dipanggil tukang kai sia kudu digantung cek tukang kai tong nyalahkeun abdi tah awe tatangga nu baju beureum nu baju oranye nah abdi nyelep baju komenat cek abdi hejo nah dicelepna oranye lantaran katempos yang ngaganggu itu aya wae awewe eta teh make baju oranye awen baju oranye dipanggil sia kudu dihukum gantung cek awen oranye ulah nyalakeun abdi nu salah tukang celep Pak nah abdi pan hayang baju teh saresna oranye hayang hejo nah kanu dicelep oranye tukang celep dipanggil sia kudu digantung kumaha bantah ka itu ka dieu eueuh alasan terpaksa kudu digantung aidor teh algojon teh jelema belegu tukang celep na jangkung ai tihang gantungana penek atuh teu ngagantung teh pae-pae cek hakim geus dihukum we hese Pak cenah
Nah, jangkung teuing nya jalemana. Ai sia bodo-bodo teuing, neangan tukang celepenek. Tukang celepenek keur nyelep, hayo milu we. Naon? Digantung sia. Naon dosa abdi penek ya. Barang geus digantung teh. Atos tuh. Adil karo saudayana adil. Nah, pada eta alasan abdi naon make dihukum? Penek sia. Eta hukum meni gampang gitu nya Trun. Zaman ayeuna mah hukum teh. Tah model kitu. Aya kitu do ayeuna Kakang. Hah? Hukum ayeuna di urang teh model kitu. Nya sigana mah. Nya pan zaman Waktu baheula kecipta. hukum teh kacida gampangna. Nya. Tah ari zaman ayeuna mah hukum teh teu hese. Nya ta eta. Ada sultan politik. Nya mending siga si Abu Nawas nya. Nya. Kaitu ka dieu mamawa pantau mobil. Kubatur teh dising-sirikeun ai maneh jiga nu lieur nya kaitu ka dieu mamawa pantau mobil naon gunana? Da sia nu teu ngarti mah. Aing mah pantau mobil ngahaja, lamun hareudang buka kacana. Tiris teto. Karti bari ngagidi. Ai sia. Lugunya ya filosofi. Nang. Atuh dah meureun ari kitu mah. Ngeunaheun pan. Tah. Ieu mata dongeng-dongeng mah euy da. Ada kumaha dongeng mah kitu kabeh ge. Tah, pan aya dokter jiwa makarunekeun ka ceurik. Kumaha atuh Kang? Nya aya nu sakit jiwa meureunna. Terekel naik kana tiang listrik. Tuh. Joco coretan make spidol. Cikik seri sorangan turun deui we. Datang baturna saurang naik ka luhur, maca turun deui si jerian. Opatan dimaan turun cek dokter ieu naon sia jaring sirikeun panasaran naik ta dokter. Barang geus nepi dina tungtung da tulisan, tah ieu tungtung tiang listrik teh goblok. Sugan teh penting. Aya deui dongeng nu gelo mah. Dokter euy. Tengah peuting jam 1 jam 2 lah dokter ditelepon kering. Ieu sareng dokter, mun aya naon ye? Adi bade nyunkeun tulung dok. Kunaon? Babaturan abi nuju ngalereskeun bohlam ka setrum. Cek dokter teh, atuh maneh ulah cicing atuh. Har, apa abdi mah bohlam? Ini nelpon lieur sia. Sare deui eta dokter. Apa abdi mah bohlam? Itu. Aya deui sarua anu kitu. Datang ka dokter jiwa euy. Abi bade nyunkeun tulung cenah dok, abi teh gaduh dulur. Sok rarasaan teu normal. Kun teu normalna kumaha? Sok ngarasa dirina jadi patlot. Sok ngarasa dirina jadi patlot. Manya, bawa dulu na ka dieu dicanak ya ge. Bari ngalurkeun patot tina jaket. Tah ieu. Sia gelo mah. Lain dulur-dulur sia teh. Aduh. Heuh dongeng marea tuturna. Alah. Heuh da. Ya bener-bener ngadongeng mah sudah anu haap sugan anu hidang ka dieu. Kan bahaya tuh. Kapan orang tengah hibur jelema. Pada aya awe nu banci teh meukeun kitu. Bang. Ada apa sayang? Main jorok yuk. Aduh. Ayo. Yo bener. Ngucek-ngucek teh ayam. Aduh ngambek. Si awewe ngambek lalaki belegung. Main jorok yuk. Hayu. Ber. Kayak teh ayam itu bokon. Kucek-kucek tai ku bokon. Nyaho. Yang happy ya si awewe lalaki teh bego. Lalakina belagu main jorok yuk. Hayu. Darah ngucek-ngucek tai ku leungeun. Pak, kayaknya udah saatnya kita main jorok nih. Kajeleng kana cubluk. Nyaho. Eta mah lain jorok deui. Kenapa ini? Apaan main jorok? Duh, siapa belagu da eta mah kabogoh ditonyok teh kira-kira atuh. Udah Iya menjadi. riwayat lalaki jeding ku pemajikan teh kan. Teu da ai kitu-kitu teuing mah. Sarua we jeung bohong. Aya gara malam minggu caang bulan keur paduaan. Celengkeung ceuk awena teh. Lalakina nanya, "Sayang, yuk." Ceuk awena teh. Lu daripada gini kita nyanyi dong. Boleh. Ai korowok teh. Maju tang-tang. Nanging malam minggu sararea atuh kala luar. Si teh goblok lain nyanyi kitu atuh udah mesra. Geus kabayang lagu teh love story. Oh iya celegung. Romi Sadiuli. Monorjang. Oh. Lain lampu cedeum remang-remang di jero kamar make simut lagu gentol. Cek awena teh mantau sia. Suli aing dideketan ku sia. Teken ieu sia materai. Geus met dieu jeung. Teken sia. Di atas materai kita pernah teken. Mulai lain malam minggu. Aduh, da eta mah.
Pan eta nu bogohan teh kudu apik teh eta. Celetot nyiwit. Ieu malas itu malas. Dadah keuheuh meureun. Ciwit ku gegep. Kina teh nyeri koplok. Apa leutik teh siapa kurang ajar aing geuleuh deuleu sia ai ger terame. Wah eta malam minggu jeung ambulan. Jeung hansip ngariung. Perkakas alat-alat tukar itu beak ta. Hadirin sekalian, itulah Acil Bimbang yang telah menyanyikan Fatwa Pujastuti. Walah pujangga. Lagu itu biasanya dipersembahkan untuk para pendendam, pendengar, dimanapun Anda berada. Aduh, asa penyiar baheula. Malam ini adalah malam Jumat. Malam ini ada yang laporan pada Bapak. Aduh, aya saha itu nu SMS wayah kieu. Teu boga pikiran. Aduh. Para pendengar, saya lagi dahar bubur. Bubur yang nikmat sebandung. Bubur jujum paling enak. Suwer. Di mana alamatnya, Sep? Di Jakarta, di harapan rumah sakit Muhammadiyah. Bukan Banceng. Jalan naon teh? Banteng. Jalan Banteng. Aya tulisan bubur jujum. Kekuatan rasana ge jika bantengnya kokok. Suwer. Jeung tahan lama teh bubur Jelema perjalanan tidak ke Surabaya mau bubur eta teu haseum. Nyaan. Nah, bisa satu. Kan weak di dahar di Bandung keneh ge. Asal radio baheula iklan teh lain produk dahareun teh martabak Aceh. Bubur anu panggilan sabunnya, bubur cucu di Bandung Mall Aya 2. Bubur cucu make kerupuk, make emping, make nol, make api sinangkla. Bubur cucu jamin urang maling lu. Duh, ampun eta mah. Saderek nu jemayunan musuh tepengan bubur cucu. Nah, acan hubunganna naon? Asa eueuh musuh nyerang urang teu nyanuk senjata, tamlogeun bubur kana raraina. Upami aya nu nagih, simpageuh nya ka bubur cucu. Nu nagih ngareos, gabung dulu ku mangkok. Bubur cucu. Seueur gunana. Pan aya nu eta aya nu bingung mah. Aya anu nuju ngidam, cita-citana keukeuh hayang nyoco sirah nongnong ku sangu. Makanya nongnong tatangana galak. Galak nongnong tarang teh kahareup. Eta salakina mun mamanapan sopan dicepunten bae Bapak manawi diwidian sanes ungak abdi teh. Punten pisan hayang nyoco sirah ieu Bapak abdi nyanak sangu. Dia cek nu dicocor ka mana pun bojo nuju ngiram sakadap atuh asup heula ka jero mobata. Coco tarang aing ku sia ku sangu tarang sia ku ieu dicocor. Ku bata. Rubina sabios bedo Bapak. Lain sudah nu ngidam sok rupa-rupanya kahayangna. Ya benar. Da baheula mah lagu teh lamun lagu panjangnya euy. Moal benernya. Moal. Geus sok kumaha pikir kieu laguna. Potong bebek angsa masadi kuali geus karena kurang hayang aya keterangan tentang kualina. Potong bebek angsa masadi kuali yang terbuat dari tembaga dan harganya 750.000 capek kalau kontan kecuali kredit. Tah nona minta dangsa 4 kali 2 sama dengan 8. Itu juga kalau mampu membayarnya. Dorong ke kiri ada meja, dorong ke kanan ada pintu. Labu, labu udah bingung mendorong nak ke mana? Ayah kok, eta lagu lebih kayak gitu. Tah dikoreh. Nggak mau dikorehan lagu teh, mata ke kumaha, tik tik tik. Bunyi hujan di atas genteng buatan Jatiwangi. Ini lah musik jazz, naik kereta api jazz. Lain atuh ka mana wae. Eta mah sok ingat aya budak leutik naik
Katingali budak leutik keur naek kok. Budak lalaki. Keur naek ka tangkal jambu meureun. Malum budak atuh da meureun teu make calana jero nya. Da budak atuh make kolor katingali mun ti handap kunini-nini jang ka diturun. Song teh duit 10.000. Jong ka itu tah, meuli calana jero. Nu nini cenah atuh lumpat. Bebeja ka akina. Di mana mang duit? Abi nuju naik cenah aya nini di handap. Pi orang masyar calana dateng ngau calana jero cek aki-aki itu dewek kitu merek naik we geus. Naik ke di calana. Oh gitu naik. Nini datang deui turun. Tah 50.000. Meuli silet. Oh, maksudna mah titah nguru di kumis sebenarnya kok. Nya atuh eta mah inget eta teh aya buta teh nya kok. Heuh buta awewena teh eta buta teh cenah raksasa. Teu boga anak wae 10-an tahun. Jeurik teh buta awewena teh pang neangankeun orok pokona hayang ngasuh budak. Geus bingung teh buta dara datang ka dunya jelema. Tadret perang turun cenanya kalap aya ka sawah aya aki-aki sorangan keur macul wah hese cokot teh ieu aki-akinya kiri we dibawa aki-aki teh aduh tah nini eta atuhun pisan ditimang aki-aki aki-aki teh teroesan na nyeri bahamna can waosan. Aduh sukuna geus buluan jamun da bitis nungkunya euy. Alah. Elala jom main ba resep-resep tapi ai sok inget main ba urang sedih aing mah. Nu urang mah euy. Mislila urang teu ka Brazil kok ah. Sepang teu parangi jeung barudak aduh araya keneh kitu euy. Si Leonardo teh sok aya papangi teh ka urang teh ngagabruk. Kredi di mana? Mage jeung Kang Edi. Omong si Maradona mah nya, da Maradona mah ngaran aslina mah Maradona kok disebutna non sapopoena mah. Maradona teh sok disebut non. Aduh lamun ningali urang teh mending ngagabruk. Kang Cep ka urang teh, di mana wae atuh? Diantosan sa Abah itu euy. Da ramana mah jago penca. Si Pele nu karunya mai eta anu mus kolot pan. Aduh, muka tambal ban di Brazil teh papangi teh. Le, cek urang teh. Akang nya main bak keneh, wah. Tinggal disyukur ge Kang jangan spengkor. Geuning aya copet di Jakarta teh copet awewe. Tah. Dina bus bukan keur pejejel-jejel. Bari nyoklon tuh copet awewe rek nyopet ngaragamang kana saku. Teu nyaho nu dicopetna calanana bolong. Aduh. Ukur mah hayu teu make calana jero deui lapisna nya. Teh teh barang golosor leungeun teh cepet diantep we barang geus sup ka jero didempet leungeunna. Sok sia mending digorok cepet mending usapan. Tibatan sieun cilaka sawieu usapan we nya mun usapan eta we tiang beus nya. Tah eta penyempengan bus. Cumuh dari eta dongeng teh eta. Eta dongeng. Anu kaget teh, urang mah bingung teh ku dongeng teh eta euy. Nah bisa kitu eta dongeng eta. Nah, urang mah lain curug neng di dongeng aya teh hiji deui naon teh poho euy. Nya eta mah dongeng teh udah loba eta dongeng teh euy. Nya. Oh eta mah aya awewe di desa mun nya. Yeah. Oh, rana pertengahan umur gitu. Kawin ka batur teh embung. Kawin deui teh teu hayang we. Ngan ditanya ku batur favoritna ke resep Raja Wayang pan. Aing mah kawin lamun ini Gatot Kaca. Oh atuh. Eta mah sarerean ni kabingung atuh. Tah kirana teh tengah puting we nya di dapur teh keur ngarih we mun keur ngabubur, keur nyen bubur. Aya mun budak ora ye tukang beca mun telenges. Wah. Kumisan awak teh kulikir make jangjang nyeun duduk we asupan oh jauh gidi-gidi tina sisi bilik teh saha Gatot Kaca walah eta mah cenah euy Gatot Kaca bari kitu teh bari Gatot Kaca kitu meureunnan nya talokon curugna teh tina bilik atuh heuh curug nu mana we eta mah curug talokon bilik was maklum keur eta bubur keur ngecek bubur. Di seblok teu ku urupana. Eta di seblok kuduna mah curug ka seblok teu ngajerit aduh ieu mah lain kulantaran ngajibaan keneh tobat.
Make jeung tobat juga Gatot Kaca. Obat. Ha. Ngeut teh atuh panas mah ngagurubuk sia teh make jeung tobat. Jeung tobat segala. Aduh. Aduh, tah ieu Eta dongeng nya. Tah, eta. Dongeng mah. Oke aya dongeng nu alus euy. Ieu mah dongeng nyaan. Sasatoan di leuweung rapat. Ngabang-ngabangakeun paloba-loba anak. Waduh. Cek marmot dewek. Sekali anakan teh nyo nepi ka 8, nepi ka 8. Waduh, orai nangtung. Orai sekali megar anak aing nepikeun ka aya 30. Waduh, cek ieu cek kutu anak urang nepi ka 100. Cicing Terus ngalieu ka maung. Kumaha sakarang maung? Maung nangtung lalaunan we. Leres simkuring mah anak teh mung hiji. Tapi caratetnya hiji ge maung. Cempek kabeh eta sasatoa. Leres pun anak mung hiji. Mung caratet ku sadayana hiji ge maung. Tahu cicing calik deui eta cempek kabeh sasatoa. Nya da sieun atuh. Oh, hiji ge maung. Apa? Jeung marmot 200 bae meusieun. Tah eta dongeng. Eta dongeng. Abdi gaduh dongeng. Kumaha cenah Ieu mah orai. Grup orai mah rabok, barudak ngora orai. Nya. Budak ngora orai di biasa di bareureumman. Marabok, kudu geus marabok itu aya nu hiji orai geus rumah tangga. Ngilu mabok. Geus mabok tarik berbalik ka imah. Jeurik rawah riwih. Kunaon teh? Majikan aing pae. Majikan aing pae tinggalikeun aja gara-gara dibawa ku maneh mabok dah. Mana cuy? Duh tinggal di juru. Nah, eta mah selang eta mah selang plastik. Oh, selang plastik. Juga majikan aing. Orai. Tah orai teh. Udah keur mabok. Udah mabok orai mah selang plastik bisa ka pamajikan. Kapan bisi mana nyaho dongeng nu mabok mah euy. Lah kitu. Aya hiji deui dongeng mabok. Anu mabok nyetiran mobil. Koloyong bros teh nabrak kios. Nya nu gebrok nepi ka murasieun atuh euy warung. Kios bro, nu bogona keluar. Kira-kira tuh nyetiran teh euy. Tong pipiluan anjing, garasi aing. Kios tangga garasi. Udah malum keur mabok. Nah, sia pipiluan anjing, garasi aing. Matak ulah we mabok. Ulah, anu mabok mah. Abdi mah boga babaturan mabok berat atuh. Malum atuh da abdi mah imah dikira condong si real. Babaturan mabok ngorondang we na jalan real. Tanya deh, kunaon teh? Bapak aing ditah ngomekeun listrik tarajena panjang-panjang teuing. Di korondang na jalan real. Nyalila benernya. tuh. Oh, da eta ta urang mah sok inget teh euy anu mabok teh asa sarua dongeng nu gelo. Tanya gitu. Tengah peuting nya bayangkeun kumaneh. Tengah peuting dokter nuju sare mun nya jam 1 peuting kirining teh telepon. Dokter tolong dok. Ayeuna ieu babaturan abi nuju ngalereskeun bohlam ka setrum. Cek dokter teh atuh ari maneh ulah cicing. Abang abdi mah bohlam. Eta mah teleponan di babet. Siapa jelema mah mabok. Abang abdi mah bohlam. Nah eta. Aduh. Seueur nu mabok mah. Seueur pisan. Modena budak ngora tengah poe reng-rengan atuh. Nya. Duaan. Kasih tahu ya. Gede geureuy. Nang kasih nang. Cik maneh itu bulan panon poe. Saha, Bang? Ai cek urang mah eta bulan panon poe anjir. Bulan tamu. Oh, ka gujru nu mabok jeung nu mabok kitu. Kurunyung teh ngaliwat atuh kolot. Tah, harus tanyakeun si bapak ieu sigana mah ya apaleun. Yo Pak. Aya naon cep? Abdi rek naroskeun nu eta bulan panon poe duka tuncep da bapak jalmi engang. Leuwih mabok mun. Duka cep da bapak jalmi engang. Heeh. Oke. Saya euy aya deui nya baheula dongeng. Dongeng tuan-tuan ieu mah. Duka tuan ti Arab, duka ti Mesir, duka ti India. Tah aing ngaran anakna teh sahanya lah. Kemudian urang mah Udin gitu nya. Kudu tah eta. Oh, eta mah. Eta mah lain kunaon. Ditanya ku guruna. Iya. Pertanyaan sejarah.
Oh. Udin, Cikuruna, siapa yang menandatangani naskah Linggarjati? Cicing nggak loh. Udin, siapa yang menandatangani Linggarjati? Cicing. Udin, curi, nepi ka Bali. Aduh. Di Cikuruna ngadon mewek budak datang ka kolotna dilaporkeun anak tuan begitu eta nyawa teh kolotna mah. Mana Sudi? Panggil kita harapun guruna tem bicarekan bapana. Jangan bikin malu abah. Lamun mana bener nu nandatangani sekalian sih. Terus terang abah Cikuruna paingan kieu mah. Sia atuh lieur. Mabok katanya. Iya, nu lieur. Ya panjang lamanya mana nu nandatangani. Ngaku ka abah. Tah euy. Dongeng teh eta. Nya atuh da urang teh kitu. Oke inget di Jakarta banyak. Oh iya mah dongeng zaman baheula urang anu di lembur ka Jakarta tumpak bus ku kurilingan rek eureun alah aing teu bisa ngomongna eureun kudu kumaha nah kabenaran pisan pan eta mah ku kurilingan di jalan Diponegoro urang Jawa eureun ya Diponegoro berarti turun muter saeutik urang Padang Imam Bonjol berhenti iya cenah terus ke Kebayoran tah urang Batak ngagorowok si Singamangaraja berhenti cek urang Sunda teh di Jakarta mun eureun nyebut pahlawan masing-masing si eta teh nyaho da teu ajar sejarah saha kabeneran inget jago pencari darahna Abah Wiranta teu didenge ku beus tuluy we Abah Wiranta naon sia teh ka mana wae atuh halah dari dongeng ngaranna ge dongeng atuh kumaha tai dongeng mah eta dongeng baheula mah eta teh nya dongeng teh ieu mah keun bae lah da baheula geus parhul lain baheula dongeng lagi mineng tapi hayang deui aing dongeng anu kapek-pek curug aya jelema ieu keur malu kapek-pek curugna alah cuma ni baruh ieu meni geuneup getah getih bubungan waktu kumaha cenah itu cenah si ibu itu tuh pan aya rana nu bogaeun eta nu bogaeun muning itu cenah colok atuh kasih itu sok damang cenah tuh bayakeun puye ceu abdi cenah ka corok curug atuh cenah bebaskeun kana bujur muning sok cager cos kana bujur muning cager we euy wah tenang isukna aya 2 minggu ti hari teh kapepek deui baru ada geus tenang datangan deui ceu ya abdi cenah baru itu ka kanang muning atuh cenah cos cager hiji mangsa kapepekna peuting jeung poek jeung naon ieu ceu aduh kumaha tuh jadi ku di damaran lah keun we teh aya damari da apa teu diantar ku ece barang sup cos kitu na jang eta mah lain bujur muning aya cek si bujur mah teh ajeun teh ge lain curug akeun mah da ge lain curug aduh tah inget dongeng aki-aki dina bemo teh aya awewe keur nyusuan orok bari nunutan ngalengut hareupeunana awewe teh hareupeun ibu-ibu anu keur nyusuan teh aki-aki teh lengut nunutan epek teh bemo teh gejelig kana lomangnya di jalan nu bolong gejelig meureunna tah budak lesot aki-aki teh jongklok gep teh aki-aki nyusu si ibu inung budak cicing bari peureum da tunu barang ngaretana peur aki-aki keur nempokan nyusu eta mah kesel sirahna dijenggut sia teh naonan heuy didangakeun eta bari didangakeun aki-aki terap duh wareg si bobol teh make jeung si orang wareg tadi aduh keun bae atuh da eta mah ngaranna ge dongeng ampun urang mah da ari dongeng teh atuh kumaha nya dongeng mah tah baheula mah aya dongeng teh tah urang mah inget mah dongeng anu maot kok eta anu maot ngejulurnya ari anu tungguna teh ti peuting aya berenang ieu anu maot anu poho deui teh dongengna euy urang yang anu saja nah poho deui euy dongeng eta teh da aya dongeng eta teh aya deui dongeng urang teh alus teh naon baheula teh kok naon nya alus teh baheula teh
Poho deui euy. Da loba teh dongeng kitu teh. Naonnya? Keur ngadongeng atuh heula. Sila teuing euy teu ngadongeng teh. Sila teuing teu ngadongeng. Oh nya urang negro bari teh aya tah. Di negro pan hideung teh jadi kebanggaan. Anak negro tiluan keur paunggul-unggul. Bapak aing panghideungna sa negro mah. Itu bisa cek nu kadua teh hideung bapak urang. Bapak urang cek nu katilu. Bapak maneh kumaha itu? Bapak urang mah lain bohong euy keur main bal katemprang potong tah. Katingali ku aing tulangna hideung. Walah. Atuh mah hebat bapak urang. Bapak urang mah kacugak, getih ngocor, hideung sia getih. Cek nu katilu mah kuat ka bapak aing mah. Aing asup patepas, bapak aing keur maca koran, aing asup bapak aing hitut, poek. Ku bakat ka, ku hideung-hideungna hitut na ge poek. Aya di budak koboy ulin ti peuting, ai bapana sakit jantung pan. Jantung mah teu meunang ngadenge nu leuwas pan. Barang ditingali cenah ngintip yeuh, ponto dikunci katingali tengah imah bapana teh keur jiuk we cenah. Ngalamun barinya ngalamun ngadaguan mana. Walah cenah euy bapak urang ieu. Lamun ku aing diketrok diganggu, geus pati sieun mata kumaha jantung. Launa laan senal teh. Pancorkeun kana janelana atuh lesot ragrag. Kuprak gebeg bapana teh. Atuh cilaka. Geus tinggalkeun nya paur. Bisi cilaka, teh isukna beurang ka karak datang. Puntenna cenah bapak abdi ka kasiangan yo anu bewayah kijol ceuk bapana limputan-putan camanyet ti peuting kana aing nungguan senal nu hiji deui kasiksa aing tegang nepi ka brai urang nungguan senal hiji deui atuh hiji deui na kumaha alah nya atuh ari hiji deui rek kumaha tuh aing mah malah aya nu ieu iya tukang usup berarti mah kok pas sombong-sombong. Wah, saya anu ngusup jago di dunia mah cenah. Kumaha kitu we? Urang mah kakarak celom langsung disanggut tak ulah tak eupan saya mah nomor hiji di dunia. Walah, cenah eta mah. Ceuk nu kadua nyahebatkeun dewek. Kumaha maneh? Urang mah kakarak gede geleng-geleng eupan. Lauk teh nolo. Buru atuh. Sekiat ya yang nyantok. Bega kitu. Ceuk nu katilu. Teu aneh halus eupan aing. Kumaha? Aing rek ngusup Minggu, Sabtu lauk ka ari mah. Anjing ngusup moal apaan? Maka tuh alus-alus teh eupan, pake jeung nanyakeun, anjing ngusup moal apaan? Tah, kudu kitu. Kang saur nama basa Belanda mah ti payuna gede tungtungna seh. Contohna deban seh, delam seh, gitu. Eta teh leres. Kapungkur aya budak titah sakola. Efeknya kalau ka ulin ngangon muning, ai bayaran mah dibere ku bapana ge hayo we ulin ngangon muning ngala jangkrik. Bapana mah nyakana sakola. Hiji mangsa bapana keur ka sawah ka Tegal. Budakna bebejarek ujian ek sakola. Keur ngangon muning. Pandai tadi bapana nanya heula. Bener mana sakola teh? Nya Pak, diajar naon ditu bahasa Belanda. Cing dewe kae nyaho. Ada gampil Pak. Heuh hayang nyaho lampu bahasa Belanda naon? Delam. Bangku debang. Gini gampang. Tinggal make de. Hiji maksa mah bapana keur ka lapang ningali anakna kala ngangon muning. Tuh eta mah ambek. Hey the woods. Cenah maneh teh the school geuning ngadon dengon demun. Hayo debal. Ayo balik. Kitu euy. Tapi aya dongeng ya, Bulan. Ieu pikiraneun ieu. Aya seorang jutawan cenah nya boga anak 3 lalaki. Lalaki tah. Ari anu 2 mah bageur. Ari anu hiji mah baong lah. Lalaki teh geus teu puguh we eta mah. Bapana ge melang we hari depan eta mah. Nah, waktu anak-anak itu ngarorakena remaja, si bapana waktu mau meninggal geus cenah harta bapa bagi 3. Mun bapa maot, ya harta bapa bagi 3. Mangkaning meureunnan
900 jutaan nya. Mangot bagi tilu we geus. Berpisah. Ari anu cikal mah jeung nu kadua bener-bener usaha. Ya. Wah, usaha. Tah. Teu papangi sekian puluh tahun. Begitu papangi sekian puluh tahun deui nya, brek ngariung. Ai anu paling leutik nu bungsu jadi beunghar. Buhar. Ari ieu nu dua jadi ripuh. Kumaha cenah lalapan PK kieu ceuk nu panggedena. Saya teh meunang biaya ti bapak teh cenah usaha kana dagang. Saya modal kana dagang bubuahan hancur. Pindah kana dagang lauk hancur, pindah kana dagang hancur. Nepi ka jadi kieu saya sekian tahun teh. Sekian tahun nepi ka kieu ayeuna. Terus nu kadua sarua saya ge muka percetakan. Sekian tahun hancur. Pindah orang kana dunia rekaman itu hancur. Gini sekian 10 tahun kita jadi kieu. Ari maneh cenah kumaha nepi geus jadi beunghar geus sukses kana pangleutikna. Matak saya mah aneh. Da saya mah teu nyaho teu boga gawe. Tapi beunghar. Ai saya karesep teh cenah kana mana mau baturannya hura-hura minum. Kulantaran duit loba warisan. Onang sakali datang teh 100 jelema, 200 jelema. Ayo marabok minum. Minuman bir, minuman naon gitu. Wah poe teh cenah. Terus eta dalam waktu 1 tahun ge duit teh beak. Beak atuh dipake ngonangan nginum we kabeh. Geus cenah teh mah. Terus jadi kumaha cenah? Eta botol urut minum dikumpulkeun aya sabaraha puluh gudang. Dijual deui beunghar. Lancek-lancekna olohok. Nyawa kitu mah ini mabuk. Nya bayangkeun we sakitu puluh tahun Kumpul-kumpulnya. Sakali ngonang jelema 200 jelema ungah peuting. Ayeuna sakitu tahun digunukeun sabaraha puluh gudang eta geus kitu geus beak we tinggal ngajualan botol eta nu urut. Eta sakitu tahun geus naek hargana jadi beunghar deui. Nah, nasib jelema mah kitu kan. Eta mah lain turutan. Nya tah eta euy matak oge sok palalaurna teh ampun urang mah tah ieu mah aya hiji deui nya tah ieu tukang surabi urang. Oh, tukang surabi. Aya jelema can budak koboy naik ka luhur tangkal kalapa. Barang rek geus kalapa rek turun teu nyaho teh tadina aya tukang surabi di dinya. Dihandap teh. Nya keur dagang. Ipek teh bari malik-malik surabi teh cenah nya da katingali. Bari gagaro bujur we usapan bujur teh balikeun surabi alah turun we si eta langsung digorobokeun beja-beja sia moal payu sia surabina leungeunna urut bujur aduh jang ulah cenah ulah cenah sok ujang hayang naon ge moal urang mah cenah moal sareng moal cenah ya Rek diunuskeun we. nya rek diunuskeun moal cek si biak teh sok atuh cenah tapi pangnyepangankeun curug mah cenah curug ngiji deui teh aduh era bae urang mah sok atuh cenah tapi aduh eta si budak teh pan ngalalahang Iya. urang mah cenah ieu marek dagang lahang we atuh kieu atuh supaya geunah nyepangan anu eta curugna abuskeun heula kana lahang arah cepel sok atuh barang bus kana lahang beja-beja dia Mana beli sia sarua. Jiji-nya tuh nama dameng geus. Aduh. Aduh dongeng aki-aki sebling. Eta dongeng aki sebling teh kitu kok. Atuh aya kolot. Aki tulis teh boga pamajikan nya hirup sorangan. Tapi mereka hayang budak mah rada aya keneh. Masih punya birahi. Nya. Yuk ke dipipir euy mangga disasarung. Tah, curugna teh nya curug hiji deui. Diabuskeun kana botol. Sup kana botol dicabut disada bling. Tak deui sup bling aya budak orang ngintip. Nah naon si aki-aki teh? Barang ditinggal, "Hei aki, beja-beja sia." Ke sebling gitu jang sing karunya kaki ulah teu bisa beja-beja udud ya hiji waktu cenah nya aki-aki teh keur ngalabuah eta budak mah teh kajauhan nyamperkeun aki sebling kadieu jang kadieu ieu buah
Isukna akhirnya keur ngabedak, keur ngalalauk gitunya. Sampurkeun, "Ki, bling, ka dieu ieu lauk. Aya budak ngora nu hiji deui, nah saha unggal bling-blingan di bere wae. Teu nyawa sejarahna. Si eta keur cicing di balong keur rewakan. Aki, sebling, teu nya mimitina sia mah. Dilerepkeun ka balong. Aduh, kurang teh. Aya dongeng mah nya da inget eta dongeng waktu nu moal manggih mah aduh. Nah, eta mah kaktus mah keur perlombaan bunga sedunia. Oh, kaktus teh. Nya. Lomba bunga sedunia, nu lombakeun bungana. Bunga. Dari Indonesia maju bunga melati dibawa. Waduh, keprok sarea. Jepang mau sakura. Waduh. Datang Belanda bunga tulip keprok. Arab ulang dari ditu mah kembang. Wah, si eta cenah jeung porosot geuna calana kaktus. Jika nama orang tegas mejana eureun nah. Capek atuh da. Jeung karolot tadi. Jeung geus karorot atuh, rek naon heureuy wae ruk teh. Buka era. Geus arincuan. Mun di heureuy ngalalarti da henteu. Kieu we terus. Tah kitu nyangakeun kesalahannya. Wilujeng.